nuluikeun video anu kamari. Halo guys, anjay. Oh. Teu terusan anu kamarinya guys. Ieu mah bagian anu titilepna baju-baju urangnya guysnya. Da kumaha geuning heueuh ari pakaian mah geuning kudu ditilepan deui wae we daripada pabalatak tamu mah. Dibalatakeunna di tempat pangheesan anu alo urang cek teh. Urang tilepan we cek teh sekalian ieu teh heueuh da ai disukeun mah geuningan balatak tamu. Jeung da urang mah kararenyeng lamun misalna dina lemari babalatak teh heueuh jadi kudu rapi katingalina teh. Mati-mati awak leuleus ge nya. Kieu we da urang mah heueuh da teu bisa cicing teh geuning heueuh pagawean can beres mah. Sakali lagi kudu maksakeun, eta maksakeun mah moal beres-beres nya geus nya. Da nyaho soranganin baju urang mah sakitu namruna geuningan di kadua lemari. Aduh hampura ieu teh nya geus nya suarana rada bindeng keneh kieu. Aduh. Da nya sorangan geuning ari hudang geuning mah heueuh dan teu cager langsung geuningan. Aya we tutuluyanana teh. Nyeri cangkeng mah nyeri naon mah heueuh da sidik aya jelema mah teu jauh tina kanyeri nya geus nya. Aya teu ngedit teu kumaha postingkeun nih unggal poe teh da kudu konsisten. Aya teh awak teu garenah tapi da kumaha heueuh da urang teh butuh geuningan jang dunia nyata jang dunia maya. Heueuh da nyawa sorangan geuning ai urang mah heueuh tara biasa mun dicicingkeun teh cara rangkeul awak teh geuning daripada dicicingkeun anggeus we digerakeun ceuk urang teh. Cara rangkeulna teh naudzubillah geuning heueuh mun dicicingkeun teh geus biasa gerak kayak geuning heueuh asa kumaha geuning heueuh nya geus nya. Ieu teh heueuh ditilepan teh ku sorangan we da isi di kurang mah da lamun misalna tilepan batur sok tara kapake geuningan diulang-ulang di ku urang. Jadi teu bisa urang mah lamun misalna dina lemari aya nyeng soal saeutik teh geuning heueuh jadi kudu rapi we urang mah katingalina teh beh indah geuning jang geus nya. Baju salomari leuwih ieu teh ditilepan ku sorangan heueuh nyeri cangkeng da kumaha da urang mah teu kapake lamun ditilepan ku batur mah heueuh wani ku lanceuk urang teu kapake mah ku urang diulang-ulang deui nya geus nya. Nya teh ku naon urang mah da teu biasa geuning heueuh ningali balatak ningali ieu teh asa kumaha kitu asa hayang we beberes heueuh aya teh awak rengkod ieu teh. Jeung urang mah da jarang dilicin lamun misalna ka ciri kusut mun deuk dipake kakara dilicin mun teu mah nya henteu we urang mah kitu. Da urang mah kadang-kadangan heueuh kadang eling kadang henteu soalna kadang eling kadang henteu teh dina lamun misalna keur daekan-daekan keur henteu mah males we males. Mata kurang mah mun rumah tangga teh cocok lu kudu cicing jeung kolot atau jeung mitoha teh geuning. Kajeuning ngontrak urang mah heueuh mending keneh kieu da isi di kurang mah jelema kadang-kadang malesan lolobana mah malesan geuning heueuh. Da sabenerna mah ieu teh awak teh heueuh geus semu-semu paranas deui ieu teh karugrag da tadi beurang. Aya teh kumaha da ieu teh nalamur tamu heueuh dina kasur alo urang. Jadi kurang teh geus we langsung ditilepan. Da geuning lamun misalna can ditilepan dak diteuneun di mana heueuh jadi langsung ditilepan ieu teh semu-semu leus oge da kumaha da teuing kunaon urang mah ti saprek perceraian itu terjadi asa kumaha heueuh asa loba ngedulna geuning heueuh obongnya teu loba tanggungan. Jadi teu loba tuntutan jadi heueuh aya sorangan mah geuning geunah-geunah heueuh kitu. Naon deui atuh budak teu boga heueuh urang mah nya kieu we sorangan paling ngurus alo urang mah heueuh. Nya hitung-hitung diajar we geuning heueuh da urang mah can boga budak mah nya kieu teh ya. Tah ieu teh aya alo urang cek urang teh sok deh cing teh bantuan pangasup-ngasupkeun atuh cing teh tapi katang urang mah cing teh embung lamun misalna nyeng soal saeutik mah. Nya sorangan ini lomari leutik baju loba jadi kumaha lamun misalna teu rapi teh geuning heueuh kalaka namru teu pararugu. Jadi ti saprek sorangan deui we urang mah asa teu biasa ningali balatak-balatak teh heueuh jadi asa kumaha asa kararenyeng asa ararateul leungeun teh. Sebenarnya capek boga kebiasaan kieu teh heueuh jadi misalna aya nu balatak teh kudu urang nu beberes. Sedengkeun awak rengkot tapi da kumaha geuning heueuh urang mah teu biasa ningalina teh asa teu endah geuning. Ieu teh baju teuing nu kaleutikan teuing awak urang nu kagedean heueuh ni asa hayo we katingali pool teh jeung bool. Da caritana ieu teh geus beres ditilepan teh kurang teh rek ditata-tata we kana lemari teh. Tuh da geuning heueuh jiga batur sebenarnya mah ngan urang mah teu bisa lamun misalna aya nyang soal saeutik teh. Tapi sakadang ngomongin Korea mah geus we urang mah tara diomekeun. Ieu mah bubuhan we keur mangsa keur daekan heueuh sagala diieukeun sagala dirapihkeun ceuk urang ge jadi teu biasa we urang mah geuning lamun misalna balatak teh mumpang-mumpung keur daek ceuk urang teh. Bari buuk ieu teh nu diwarnaan teh ngan sawawarehan ieu teh ting manjangan buukna ting kumaha ieu teh jadi asa geuleuh we geuning deuk diwarnaan deui we engke mah nya geus nya. Heueuh nya sakitu bae da geus beres geuning beberesna teh nya geus nya.